ti putra raksa bumi sadayana. Kasepuhan Bapak Mantri Nana nu dipihormat. Bapak Amil Sawang, Apana Yayan, Mamana Yayan, Mamahna Dede Uni, Bos Daging, Bos Beras, oh segala bos rambutan. Poi ieu mah cenah ngomong nanti Mama Dede Uni mah rek bebeakan. Beak ka ambek-ambekna. Atuh leuleus marena. Wah nafsu jadi nanti. Itu dia. Alhamdulillah ayah ading, bapak lurah kawasan, pamangku ajat. Alhamdulillah ya. Sadaya nama ya sebusum guring. Tuh, kewok ayah. Gawe bareng sarang awa ya video syuting. Suara luar biasa. Mohon pokoknya mah gambarna. Bengras. Hei, sebut sadayana, urang sangat kenela lagu buhun lagu karuhun. Nu dipalaresangkan mulus berkah salametna, urang sangatkeun dina lagu kembang gadung, buah kawung naik kembang berem, geboy, sarang geplek. Bayar heula ah 200.000 lila yuk teh. Oh, nya rambutan we satangkal disukar geriak kan. Prung kaset. Waleng. Apa Yun? Dri ndet-ndetan gitu nih. Kurang duit nih. Wainyo. Kurang minta maya ada cunyi. Alon-alon reh lagi. Bismillah itu. Bismillah nyebat nu aku. Makukan oleh cabul dah. Salah res naju. Anu sifat rahmat. Jaja ngarayah deui nyajeunnya akal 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 nukagungan apa besi apa maling ayah ayah suka bonang. Olah olah ngawitan lagu alah lagu mitem mayaju. Oleh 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 malah mendengar sugan Jangan
punten bah. La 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 la. Lain bola-bola oleh-oleh. Serak keparak karuhun yang kater. Yang pamakti. Wainyo nang ayeuna